Pikeun neuteuk mata rantai sumbarna COVID-19 ketak nyemprotkeun cairan disinfeksan di lakonan ku sajumlah pihak salah sahijina di imah warga di Kota Cimahi poe Kemis isuk-isuk. Tapi kiwari prak-prakan nyemprotkeun eta disinfektan teh di lakonan ku tim Gegana Jibom Brimob Polda Jabar anu ilaharna saeuga pikeun meruhkeun bom. Hiji unit kendaraan truk tangki milik tim Gegana Jihandak Brimob Polda Jabar aya di salah saji komplek perumahan di Kota Cimahi. Tapi ayana 7 personil Brimob Polda Jabar diwogan ku kendaraan pelengkap teh lain pikeun meruhkeun bom anu biasana dilakonan ku tim elit khusus personil Polri. Eta petugas teh nyemprotkeun cairan disinfektan ka imah warga utamana di opat RW Kelurahan Cibabat, Kecamatan Cimahi Utara. Bari make pakaian ADP, personil Brimob jemprotan bagian luar jeung pekarangan imah warga. Eta kagiatan teh mangrupa tareka pikeun neuteuk mata rantai sumbarna COVID-19. Komodei Kelurahan Cibabat mangrupa salah sahiji leuweuk anu kungsi asup kana zona merah lantaran aya warga nu kakonfirmasi positif COVID-19. Personil Brimob nyagakeun mangrebu-rebu liter cairan disinfektan pikeun ngungkulan COVID-19 di Kelurahan Cibabat. Yang sudah di mapping sama kelurahan adalah 4 RW. Mungkin kegiatan kami di Cimahi ini di Polsek Cibabat dan Polsek Cimahi Selatan itu selama 2 minggu untuk kegiatan percepatan penanganan COVID. Kami di Pondok Mutiara RW23 menerima fasilitas penyemprotan desinfektan dari instalasi Brimob. Kami sangat berterima kasih sekali. Di masa pandemi ini, yakin sesungguhnya seluruh perkampungan pemukiman sangat membutuhkan. Untuk itu apresiasi yang sangat tinggi atas warga seluruh RW23 Pondok Mutiara, kami bisa memfasilitasi. Kiwari kasus COVID-19 di Kota Cimahi beuki ngaronjat, tapi ka 282 kasus, kalawan jumlah tilar dunia 8 urang. Begitu masyarakat wajib tuhu kana protokol kesehatan. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.